Asa malah hedoy. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dak Wilujeng Sumping alias selamat datang di Asamala Hendoy. Ayeuna urang ieu jajan telur gulung. Ieu ieu teh si Akang ieu teh legend, legend pisan ya. Jadi ieu teh kadaharan barudak keur Anu zaman baheula, anu baheula baheula pisan. teh. Ayeuna kaunggah deui ku urang. Nya, ayeuna kalakonan deui. Kalakonan. Ieu teh aya naon wae, Kang? Ieu mah jajanan ayeuna mah ukur telur gulung. Tah, dak ieu aya coklat. Tuh, berhadiah. Berhadiah, berhadiah. Tuh, telur gulung. Ieu pipa, ieu pipa esep lehem ieu mah asam lahen deui ieu mah. Kayak atuh Mang naon wae eta teh resep. Mudah, mudah resep nama. Mang 10 ribuan. Mang naon wae eta teh Mang? Ananya. Ituna aya endognya. Aya. Terus bihun. Bisa, ujian bisa. Tuh. Jadi dak 2000 bisa. Budak asa malehendoy bilih kapalai telur gulung Mang naon ieu teh? Mang Odon. Mang Doni, Mang Doni. Mang Doni. Jadi tiasa cetai Mang Doni biasana sok tabuh tilu di lapang IPPS. IPPS, Ikatan Pemuda Pemudi Sukasari. Jadi ieu mah nostalgia pisannya tuh. Mantapna asa malahendoy. Jeung murah meriah. Siap, siap. Tuh, review oh mantap eh. Ya ketuanganana sanes sanes kanggo murang kali wae ieu mah. Tua muda Asa malahendoy. Asa malahendoy. Asa malahendoy dak. Review deh itu. Telur gulung. Dua. Mantap ini. Daring, daring enak. Pakai cawas gitu mah. Dia di cawasan mah rada asa malahendoy dak. Pakai plastik. Malahendoy pokoknya. Malahendoy, malahendoy. Si Aa ye. Kolot oge geus tilu tah. Tuh. Digulung, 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 digulung. Ini panas bebal di nu kieu mah. Cepet minyak. Asa malahendoy. Taring. Saring gitu. Pangarana ge telur gulung atuh sanes telur saring. Mantap. Karena piring tuh. Ah, piring tuh. 1.000 rupiah, 1.000 rupiah. Murah, murah meriah. Makanan SD zaman kapungkur sama lahendoy. Jadi tong hilapnya pami hoyong telur gulung atanapi cimol tiasa ka di subscribe kerekeb. Kerekeb. Ame asa malahendoy. Naon nami channel Mang Odon? Oh, Odon Don't Cry. Channel Odon Don't Cry ulah hilap di subscribe tentang kuliner ya mah. Gitu. Jadi ya ge pedagang telur gulung anu modern nih.